98 FM Muara Citra Ganitri Sukabumi. Pas di hati, yang lain lewat. Oge peryogi kauni ngaku para wargi sadaya. Ieu carita Jang Karman atanapi Jang Yosep. Jang Karman Jang Yosep eta kenehnya. Hasil karya atanapi karangan Kang Asep Kun anu linggih di Majalaya. Kitu tah wargi. Kasugri para wargi. Sakumaha anu kantos di Bandungan ku para wargi sadaya dina jujutan hanca ieu carita. Badaran Kang Tile kepegat kuanci dina mangsa medarkeun kaayaan Jang Yosep anu harita geus dibawa kabur atanapi disirepnya ku komplotanana si Bohim atanapi bah doblang sapara kanca. Samalah ayeuna teh Jang Yosep teh geus lilir deui tina sirepna. Kitu tah. Kumaha cenah wargi lajenganana ieu carita. Sumangga langkung paos nama urang sami-sami Bandungan ku sadayana. Dina judul ning carita Jang Karman. Terus maksud anjeun rek naon atuh? Make nanyakeun daek naon sagala. Nyarek modaran sia atuh. Piraku rek ngajakan dahar mah kejona ge eueuh deuleu. Can asak. Suluhna ge hese hurung kalah mulak wae. Jeung sakalian rek modaran bapa sia dewek teh heuh. Ngadenge ucap-ucapan kitu ti si Bohim nunya campah ka bapana. Yosep jadi ngaburingkal amarahna. Gagabas ya nyarita teh. Padu melendug bae. Sameme sia sararea bisa ngaragap bapak aing, loban heula aing sok sia goreng patut. Kurang ajar sia. Hina sia teh aing. Nyemut goreng patut sagala. Kanu sakieu kasepna. Gede kawani oge yeuh beunjut teh. Boga ilmu teh sapira oge sia. Teu nyaho sahari aing. Aing ngabogaan ajian peurah geuni. Ulah boro jelemaana kalangkangna oge mun diciduhan ku aing mah bakal tutung. Modar jiga kieu yo. Jug kecrot we si Bohim nyiduhan salah saurang kalangkang anak buahna. Si Geheng nu kabeneran kacaangan ku lampu. Lain deui sararea raruaseun atuh. Saharita eta jalma teh ngoceak bari ngagubrag awakna tutung hos we pae. Padahal ukur kalangkangna nu tadi diciduhan ku si Bohim teh komo mun kena kana awakna langsung.
Sakedapan mah Yosep jadi hareugeun. Manehna jadi ngahuleng. Ari sabab asa kakara ningali karohakaan ajian peurah geni anu cikeneh ditibankeun ka anak buahna si Geheng ku si Bohim. Kunaon sia kalang ngahuleng kitu hah? Soak dan jo ajian aingnya. Si Bohim ujug naker nyaritana teh. Bari teu eureun babara katakan jiga nu owah dipikir-pikir mah ngadon seuseurean sorangan. Lain seber atawa sieun aing mah. Tapi sia mah lain jelema. Biadab. Kitu kabatur sorangan ge wani mateni sagala. Yosep ngomongna jadi kasar ayeuna mah. Pikirna percuma nyarita lemes oge ka manusa jiga si Bohim mah. Montong sok loba alosan sia. Sieun mah sieun we make jeung nyebut karunya sagala. Pan anu bieu ku aing di podaran teh musuh sia. Jabapan begal manehna teh. Sakudu nama atos teh. Montong loba bacot, sor we rek gelut mah. Daing oge acan ngarasa eleh ku sia. Gelutna oge pan karek adek. Yosep teneng we manehna mah teu beunang kagertak jiga ku kitu ku si Bohim. Bacot monyet sia. Tampanan sia yo. Tampanan yuh ajian aing anu moal aya tandinganan saalam dunya yuk. Kituna teh beri sabrut dua leungeuna nya nyerebebeng nyampek ka hareupeun Yosep. Tapi Yosep oge teu cileureun. Rikat manehna luncat kaluhur sakilat geus aya di satu kangeunana awak si Bohim. Cedak! Dampaleungeun Yosep nenggel pisan ngahanca kana punduk si Bohim kuat ka ngowowong jiga anjing nu digebug babangusna. Puguh we da lain tenggelan anu sabongbrong. Estu geus dieusi ku tanaga jero anu sapinuhna. Nyablay sia. Ngabongohan sia. Tapi kaitung kuat sakitu mah manehna langsung malik deui. Atara beungeutna beureum matana katempo hurung molotot ka Yosep. Tampanan yuh ajian perah geni aing. Teu kanyahoan si Bohim langsung metakeun ajian andelanana nyebrotkeun peurah ciduhna. Lamun seug teh mah keuna ulah borok ka jelemana. Dalah ukur kana kalangkangna oge bisa paeh. Kalawan awakna tutung sakumaha anu geus ditibankeun tadi ka anak buahna si Geheng. Yosep oge ngarasa reuwas, manehna untung masih bisa keneh ngagiwar. Ngan ripuh oge da si Bohim teu mere omer pisan. Terus-terusan nyiduhkeun peurah genina ka manehna. Ukur bisa balik cetan we Yosep teh. Manehna teu waniun cicing dinu tempat caang. Sabab kalangkangna oge sarua wae lamun seug beunang mah bisa namahan pati balukarna. Tapi ari kulila-lila mah si Bohim anu terus ngangser ngajadikeun Yosep bongoh oge. Dina hiji kesempatan Honyar sia. Ciduh si Bohim teh ayeuna mah keuna pisan kana awak Yosep. Balukarna lain deui rohakana. Yosep langsung ngajengkang harita keneh. Awakna tutung jaba ngebul. Ngan da ari Yosep mah ngabogaan kakuatan anu geus aya panggembleng ti leutik tinu jadi bapana. Sanajan bari kitu oge nyawana mah masih keneh aya dina badana. Marukana kumaha sia. Modar ayo nama sia sok. Si Bohim meuni atuh katempona teh nenjok musuhna anu geus teu walakaya. Panyangka manehna mah geus leupas nyawana we beureun Yosep teh. Sararea anu aya di dinya ukur arolohok ari nempo kitu mah. Ngarasa muringkak bulu punduk nempu ajian si Bohim.
pang-pang nama kunyaraksian babaturan anak oge anu basa tadi tea acan leler tina karuasen. Anu satuluy nama Yosep pada ngariung-riung kusakabeh anu araya di dinya. Kaasup Bahdoblang jeung si Hideung katut si Geheng jeung anak buahna. Sararea muji kana kakuatan Yosep. Sanajan awakna kakeunaan ku aji peurah genina si Bohim anu sakit rohakana. Tapi Yosep mah masih kena hirup. Awas kuing urang sampurnakeun mah bah. Si Geheng mesat bedogna. Maksudna mah rek ngagorok beheung Yosep. Montong wakaji podaran ayeuna sia. Wo aya kawani kanu geus teu walakaya sia mah. Si Bohim nyereng ka si Geheng. Ya terus kumaha atuh ieu teh halena him. Bahdoblang menta kaputusan ti si Bohim. Kieu ayeuna mah. Da satadina sugan jarek langsung kojor ieu bangkeluk teh. Nyatana bener kuat geuning. Urang jeun tandon we sangkan bapana. Mantong kajo mesak kalian meresanana. Kumaha caranya? Pan si Karman mah moal apalun ka tempat ieu. Bahdoblang nanya deui. Bodoh abah mah geuning abong teu gaul. Geheng, cokot HP-na pasti aya nomor bapana, terus telepon ku si laing cenah ka dieu kitu. Ayeuna pisan. Teu ngalilakeun deui terus si Geheng ngarah-rahan saku calanana Yosep. Gorehel kacabak aya HP terus dibuka. Sanggeus kapanggih nomor kontak bapana terus dibikeun ka si Bohim. Ya ku akang we telepona me puguk. Ku si laing we teleponna mah. Engke mun geus nyambung, geus ditembalan ku dewek. Omongna tembalna. Padahal mah manehna ge sarua teu ngartieun kana HP bisa we nyebut teu gaul ka Bahdoblang. Sanggeus telepona aya anu ngangkat terus dibikeun ka si Bohim. Yo, bos aya nu ngangkat. Kari ngomong we. Halo. Ya halo. Mane si Karman lain? Si Bohim nyaritana meuni ceceleuweungan. Komblong sia mah. Salah sambung meureun. Geuning anu nemalan age awewe moal kitu pamajikanna mah. Dan nyebutkeunna telepon Anda yang Anda tuju sedang sibuk cenah. Pelontong pisan tah si Karman. Keur sibuk nanahaun wayah kiwari. Oh, kadikon apena? Jaringanan anu sibuk teh meureun da keur hujan. Sok, ayeuna banggeus nyambung. Ceuk si Geheng barimikeun deui HP-na ka si Bohim. Halo. Saha ari anjeun? Kuring memang Karman aya perlu naon? Kamana ari anak kuring nah HP-na bisa ku anjeun? Tebal Karman dina telepon manehna ngarasa heran jeung reuwas. Anak sia ayeuna geus dicangkala ku dewek. Mun hayang salamet sia ayeuna keneh kudu ka dieu. Sakalian urang nungtaskeun urusan urang nu baheula acan beres. Aing si Bohim jeung Bahdoblang oge si Hideung ngadaguan sia ayeuna keneh. Ngadenge kitu Karman juk teu we pasti anu nelepon teh musuh-musuhna baheula. Manehna oge teu poho kanu ngaran-ngaran anu bieu disebutkeun ku si Bohim dina telepon. Aeh.
bener-bener nyucut manusia teh masih keneh ngalulugukeun kana kajahatan. Si Bohim jeung si Doblang kuasa eling na sakit geus karolot tinggal ruangan. Grentesna Karman. Sanggeus dibejaan alamatna ku si Bohimah dius we harita keneh Karman ngadius kana motor ngahaja teu kana mobil meh rikip. Jabah harita teh kaayaan masih keneh janari. Kasugri para wargi gancangna carita Karman geus anjog ka tempatna si Geheng. Imah anu dipake ngarumpulna bah Doblang katut si Bohim jeung balad-baladna. Tiiseun kaayaan di dinya teh. Kawantu harita keur mehejena simpe da karek nincak wanci janari. Dihareupeun eta imah harieum naker ukur kacaangan ku lampu nu nyorot ti wangunan nu aya di sabudeureunana. Karman teuneng naker lempangna. Kawantu manehna mah geus biasa nyang hareupan kaayaan anu jiga kitu keur waktu baheula basa keur ngora. Tapi da kawani nama henteu suda nepi ka kiwari ge. Komo ngaran-ngaran rek nulungan nu jadi anak. Reg lengkahna ngarandeg di hareupeun teras eta imah. Panona ngabagi reret ka sakabeh tempat anu aya di sabudeureunana. Araya di ari mah jika nama pasti datu sarare tah manusia-manusia jarahat teh. Gerentesna sabot keur kitu bray panto imah aya anu muka corelat sababaraha jelema kalaluar anu tayalian tibah Doblang jeung si Bohim katut nu lain-lainna deui. Asa ngimpi aing mah bisa nenjo deui jeung manusia nu baheula jadi satru kabuyutan aing. Kumaha cagur euy? Bah Doblang nu pangheulana nyarita teh bari ngajega ngarendeng jeung si Bohim. Alhamdulillah bah. Ari eta si Bohim teh nya. Jawab Karman tenang we nembalana teh. Soreret ku juru panona katempo di jero imah aya anu keur ngagoler nyaeta Yosep. Karman ngarasa regreg nempo anakna salamet mah. Yah, moncong loba basa-basi bah. Da lain rek reunian ieu teh, tapi rek balitungan panan. Urang nungtaskeun urusan urang baheula anu can beres. Si Bohim mah jug poporongos we panona hurung neuteub seukeut ka Karman. Aeh, ti baheula masih keneh ngalulugukeun kana kajahatan. Sugan teh geus areling. Naon atuh karep aranjeun beut ngondang kuring ka dieu? Jeung naha teu arera. Ngoroyok anak kuring nepi ka cilaka kitu. Karman mimiti tegas nyaritana. Sorot panona katara hurung nandakeun ngemu nafsu. Manggeus. Mentong nu mamacot sia Karman. Ayo nama hayu urang tarung jeung aing nepi ka mana ilmu sia teh. Lawan yo si Bohim anu geus jauh kasaktianana dibandingkeun jeung nu baheula. Si Bohim mending geus ujugna keur babaungna teh. Manusia mah eueuh nu jago euy. Sararea ge paraeh we geus waktuna mah. Kurang ajar sia, ngadon dalil sia. Hidong, Geheng, Abah,
sok kerepuk ku tiluan ieu mangkluk. Engke lamun geus teu karuat kakara aing nu maju. Si Bohim sombong naker nepi ka Bahdoblang ge asa disapirakeun. Kadenge ucapan kitu mah. Bontong ku tiluan dulu. Aing oge acantang duele. Was marundur kabeh, marundur. Cikayam buku aing masih ka Karman. Pokna Bahdoblang amarahna jadi beuki ngalentab-lentab. Kapanasan ku si Bohim. Bahdoblang harita narajangna geus teu make perhitungan deui. Perbawa hatena nu asa panas ku caritaan si Bohim anu jelas-jelas nyapelekeun pisan ka manehna. Langsung harita ge manehna ngagunakeun ajian pamungkasna. Hiji kasalahan gede nu ku Bahdoblang geus dirempat. Nyaeta dina aturan eta ajian nu katelah aji tugar jagat teu bisa dipake pikeun jurus pamuka, tapi bisa digunakeun mun sakabeh ajian atawa elmuna geus teu mempan ngayonan lawana. Anu balukarna komo dibarung ku hawa nafsu anu teu bisa dikendalikeun mah eta ajian bisa malindes atawa malikan kadirina sorangan. Itu kajadianana harita oge. Leungeun Bahdoblang nu geus dieusi ku ajian pamungkasna nyemprung rek ngaladada Karman. Diharepkeun bisa ngarungkadkeun dada lawana. Tapi ceuk tadi teh Karman teh entengeun naker ngayonan eta tenggelam. Samalah Karman mah teu ngejat-ngejat acan tina tempatna. Leungeun Bahdoblang dipapag ku pereupna. Des! Kuat tanaga anu rohaka bentrok nimbulkeun sora anu ngahiung mata katorekan katambah ku disusul goakna Bahdoblang nu kontan ngajengkang nangkarak bengkang. Dina sela biwirna keluar getih hirup hideung lalambaran. Wajar. Haji tukar jagat andelana malikan kana dirina sorangan sakumaha anu dicaritakeun tadi. Hor, kunaon teu pupuk ngadon lalangkarakan di dinya bah. Udang atuh jiga bolon wae, acan ge acan. Ceuk Karman ngajega bari neuteub ka Bahdoblang anu keur gegerungan. Antukna mah les we kapaehan. Nempo kitu si Bohim ge rada reuas. Bahdoblang nu lain jago sakatiga bari jeung ngaluarkeun ajian pamungkasna bisa sageprakan nambruk ku Karman. Bener-bener hebat sia teh Karman. Lila teu panggih, ilmu sia geus mesat kitu. Tapi dewek mah teu gimbir saeutik oge. Ceuk si Bohim kituna teh bari maju ka hareupeun Karman. Nyasor we atuh ulah loba omong boga ilmu naon maneh teh Bohim. Hayang nyaho aing mah. Cacap Karman nyarita kitu ngan sabrut we si Bohim narajang. Teu kagok manehna oge langsung ngawatek aji peurah genina. Sia montong ngarasa jago dulu. Yo, dewek si Bohim anu bakal namatkeun riwayat sia. Si Bohim ujugna keur nyarita teh. Meni asa aing pang Bohim nawe. Nah, saha anu ngaku jago atuh. Sor-sor we ulah loba dongeng rek tarung mah. Naon ngadongeng we haban kos aya nu mayat wae. Tengalilakeun waktu deui langsung we si Bohim ngawatek aji peurah genina. Aji peurah geni si Bohim nyamper kana beungeut Karman. Tapi Karman oge geus siap ti samemehna. Manehna rikat uncat ka tukang atuh plos ajian si Bohim ukur ngakan tempat kosong. Peledug. Sapada harita kuat kang ngebul eta taneuh anu katibanan ajian peurah geni teh. Karman oge lumayan hookeun nyaksian kitu mah. Manehna kungsi ngadenge
ajian kitu baheula ti mamangna anu katelah Mang Bidin teh. Be cilaka. Ulah cileureun ieu mah. Sabab ajian kitu mah ulah borok kada awak balah. Kana kalangkangna oge bisa tutung, bisa paeh tungtungna mah. Garentes Karman bari muter akal naon pilawaneun eta ajian. Sawatara Karman ukur bisa nyingkahan serangan eta ajian. Ku jelang gajeleng cungcat cingcat. Hayo sia kaluarkeun ilmu sia teh. Lain luncatan jiga bangkong hejo wae kabisa teh. Si Bohim asa meunang karak nempok kitu oge. Aing ge apal eta ajian naon. Memang matak binasa lamun kena mah tapi soke ari bisa mah keunakun kana awak aing. Karman teu eleh gos ngahajak mancing amarah si Bohim anu dipalar supaya lawana leungit ketenangan. Teu bisa ngawasa dirina. Kurang ajar sia. Kecrot deui we si Bohim ngaluarkeun ciduhna nepi ka tuhureun ti korona teh. Ari lawana sakali oge teu kungsi kabeunangan ku ajian peurah genina. Tungtungna si Bohim jiga anu aral. Awakna dongko bari gagauran niru maung. Si Bohim ngawatek ajian pamacan anu dikolaborasikeun jeung aji peurah geni. Celedak. Tekanyahoan leungeun Karman nu diwangun ku Aji Bentar sungsang dina tingkatan anu pangluhurna geus ngajelbet manten keuna kana bibir si Bohim. Anu balukarna si Bohim teh nepi ka ngalengak ngaguak lambat naker. Dina sungutna nyebrot getih hideung. Nu tadina rek ngawatek pamacan teh kalah kokosodan bari gegerungan. Aya keneh ilmu nu salian tinu tadi. Hah? Karman nulak cangkeng beri mencerong ka si Bohim. Si Bohim teu nimbalan. Manehna harita keur nyaimbangkeun kasadaran dirina jeung nyoba mulihkeun rasa panas anu nyariara kana sakujur awakna. Ku kitu namah memang kuat daya tahan si Bohim teh teu langsung kapaehan. Malah jereg-jeg deui nangtung matana hurung molotot ka Karman. Si Bohim teh jiga nu geus beakeun akal warasna. Harita keneh ge juga bruge ngarontok ka Karman jiga munding edan anu diasupan gaang ceulina ngadon huthet teu pupuguh aturan. Karman geus surti kana naon rupa anu aya dina jero pikiran si Bohim. Si Bohim memang geus aral. Sabab ajian andelanana anu dipake tanggehan jeung diagul-agul teh teu metu ngayonan ka manehna. Anu antukna ngadon susuruntul jiga kebo. Pikeun Karman mah lain lawaneun anu kudu make jurus atawa ajian anu aheng. Ari musuhna jiga kitu mah. Manehna ukur ngagiwar-giwarkeun awakna we bari tetep tenang. Anu akhirna pisan mah Karman keseleun. Manehna hayang buru-buru ngarengsekeun tarungna. Awak si Bohim nu harita nyuruntul ka pelebah manehna dipapag ku tenggelan gelap nyawa. Tangtuna teu make tanaga jero anu sapinuna. Da Karman mah teu aya niat mateni saeutik oge. Ceprot, ceprot. Si Bohim kuat kang ngoceak. Awakna ngalengak ka tukang, gubrak nang karak bengkang. Teu sirahna oge nepi ka emer.
leswe kapaihan teu inget di bumi alam. Nempo kajadian kitu atuh sararea anu aya di dinya jadi muriding. Ngarasa soak nempo kajadian anu tumiba ka si Bohim jiga kitu. Bah Doblang jeung si Hideung katut si Geheng jeung sakabeh anak buahna kabeh oge ngaharep-hep sieun kabarerang ku Karman. Teu sapira goning syah. Sok arurus kainya tah si Bohim. Lain nyarempod kitu. Karman nyarita ka sararea anu aya di dinya bari ngojengkang asup ka jero imah nyampeurkeun Yosep nu masih keneh can eling ngajoprak di tengah imah. Kasugri para wargi gancangna ieu carita. Akhirna Yosep geus cager deui. Anu satuluyna dibawa balik ku bapana. Ari Bah Doblang jeung balad-balad namah ukur pating haruleng. Anu satuluyna maranehna ngagarotong awak si Bohim dibawa ka jero imah. Tisaprak kajadian harita. Komplotan begal si Geheng geus teu kadenge deui ngajalankeun kajahatanana. Atuh sakabeh pangusaha nu biasa ngirim-ngirimkeun barang kaluar kota ge ngarasa tentrem. Yosep jongjon ngajalankeun pausahanana geus taya gangguan nanaon deui. Wargi rupina ieu carita parantos rengse. Alhamdulillah warginya sim kuring salaku numedar ieu carita oge kawakilan ku pangarang nyatana Kang Asep Gun anu ligih di Majalaya. Boh Billy aya anu kasebit nami kasebat asma kasih